eta muludan raja mencit ontakna 500 untan, mencit domba na 5.000 domba eta raja. Tetanggung batur muludan gitu. Kurang boro-boro nyumbang onta lagi eueuh. Boga kotok hiji ge disamunikeun. Sieun kapagih ku panitia, da panitia na careh beuneuh. Brengsek ta jelema. Aya nu kitu aya. Tapi rakus ya. Suudon ka batur. Eueuh nyabunya. Eueuh nu ngaku. Nah, panitia mau proposal minta andan anu mah geblugeun panto aya. Nu nitah anakna aya tutupkan panto, tutupkan. Aya non cuma itu panitia muludan. Cicing dia diharap lamun ayakeun mak bejakeun can balik. Anakna jadi satpam hareupeun panto. Datang panitia. Assalamualaikum, Ceng, Maya. Ya budak leutik jujur teu bisa bohong. Budak ngaguak cek make can balik. Panitia reuah cek emak. Kiraha bieu. Berarti Maya aya di murid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil qahhar, al-azizil ghaffar. Wa sholli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina wa maulana Muhammadinil Mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil ahyar adada ni'amillahi wa ifdalih. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falladzina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah ulaika humul muflihun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man ahya sunnati 'inda fasadi ummati falahu mislu ajri syahidin. Wa qala Syekh Tajuddin As-Subki wa syukrul mun'imi wajibun bisyar'i. Allahumma hidayatan lis-shawab. Pengatur waktu penata acara Agus Kuring di hormat, wabil khusus segenap para panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, keluarga besar masyarakat Kampung Barengkok Girang, keluarga besar DKM Masjid Al-Karim. Alhamdulillah kalawan izin Allah hakikatna wasilah sababiyah aya perjuangan serta pengorbanan para panitia, para jamaah, sehingga ya acara bisa terlaksana. Tina perjuangan jeung pengorbanan merupakan proses hayang ngaraih hiji tujuan. Tujuanana naon? Hayang boga harga di hadapan Allah. Iya perjuangan anak non asep geus kebel panitia nyirian tanggal bisa tahun. Eta perjuangan anak, pengorbanan anak
harta tanaga pikiran. Harta ieu katingali ku urang, aya tenda, aya panggung, aya sound system, aya kameramen, ieu lain nu panitia lain nu batur dipake di dieu dibayar make naon, make harta, make duit, tanaga dikorbankeun. Panitia milu bebenah, para pemuda ikut aktif, santri milu ngabantuan ngarapihkeun ieu tempat supaya nyaman dipake kuno hadir. Jan ibu-ibu nu mantuan ngejo berican kedeuleu ngejona, tapi pasti aya yakin tidak ku eueuh kejo. Tanaga dikorbankeun, pikiran dikorbankeun, dan dingdung panitia sieun teu jadi, sieun sia sepuh barok teu datang. Entah kula sapepenting berangkat bari macet ngendong dia jahid jahidul mana jelema tak eta masuk kabur berarti ngendong dia jahid datang jam 3 hampir rek subuh dari sholat subuh karak sare jam 6:30 geus gubrak-gubrak taklir ya kula mata beureum dan mabok minuman lain, mabok kardus. Pikiran dikorbankan, sieun aya keneh corona. Rieut hulu mikiran corona. 2 tahun aing nganggur. Gara-gara si goblok corona itu. Tinggal brabekeun ka sarereas eta. Atuh nu dagang jadi teu bisa, nu bisnis teu bisa. Usaha teu bisa, termasuk kiai kaberon-beron ulah kemana-mana, cukup di rumah saja. Ya anu ngaromong mana tipi ngeunaheun, cukup di rumah saja, nya duitna loba teu kudu liar manehna mah hayang nyatu tinggal nelpon restoran kejo asak dikirim ka imahna, aya urang di lemur itu usaha rek nyatu naon pan aya bansos sapoe ge beak kadang-kadang henteu nepi kabeh teuing ragagna di mana eta bansos ditapakuran ku urang geuning lain urang bae sararea sadunya oh berarti ya teguran ti Allah teguran yang saha yang jalma-jalma nu sararombong geus loba ting jalma sombong ayeuna teh di dunia. Amerika sombong bisa nyieun senjata canggih, Rusia sombong bisa nyen senjata kimia, Korea sombong bisa nyen senjata pembunuh massal, salah rombong. Tapi ketika ku Allah dikirim hiji pelor bari leutik teu kadeuleu corona ngaranna, Amerika, Rusia, Korea lieur yang hareupanna teu bisa ieu. Cek Allah hayo sia sombong deui. Dan namun geus datang mah teguran ti Allah kabeh kabagean. Satu makan nangka semua kena getahnya. Leres teh tak salah kaprah jelema dielingan ku kiai ngalawan masing-masing kiai kula doraka ge teu mantak ngarugikeun batur ceuk saha teu ngarugikeun batur datang mah bencana teguran ti Allah lain sia we dicilaka kolot sia adi sia dulur sia tetangga sia bisa kababawa jadi korban bener can aya longsor musyawarah eueuh banjir musyawarah eueuh sugat jeung banjir belok imah kiai lewat lewat teu bisa imah kiai ge leungit disikap banjir untung kiai na salamet naik tangga kelapa make kolor ka kiai engge samping nanti heula ka bawa banjir untung kolor pagi coba lamun jeung kolor na ka bawah lagi berkamana eta perkutut datang mah bencana kabeh kabage ya asal leutik salonte ongkoh keren ya teh tapi asa heupeung gitu soalnya teu make kontrol sound di dia sewa sound control menaik kontrol sound mah enak jadi berkembang ya kabel kita wereh teh sok les we deui aya nu kabel teu nu kabel teh aya nya mikna kabel tambah volume setik di coba kak operator sound system namanya
kula serak sana ya yang dibantu supaya teengap berkorban pikiran benar ke corona 2 tahun riut sarerea termasuk Mekah Madinah kababawa rukun Islam jadi ngurangan hiji ibadah haji jadi eueuh ya Allah sarerea ternyata ditegur tapi alhamdulillah ayeuna geus turun normal mudah-mudahan sing buru-buru leungit eta si corona sing normal deui urang ekonomi atau ibadah terutama sing biasa deui amin ya Allah ya Rabbal ya Allah ya Rabbal gitu sing gara-gara normal deui bae geus katingali normal ya mulai tablik akbar di mana-mana tahun kemarin mah ya Allah ya Rabbana daerah Rangkas hampir 7 aing batal gini dapat DP na geus beak untungnya panitia na bager gratis ya Kang Haji gaya hakan negosiasi iya tong ngebas tingkat nges tadi kak tong dirobah ya tribal na keluarkan ulang ngebas tingkat ceng loh rada ngeces kak setika ulang ngebas ceng loh harika ayah Bang Omar dia Bu, alhamdulillah dengan segala cara ikhtiar da wajibna ikhtiar hasil jeung teu pasrahkeun ka Allah bener teh urang dianjurkeun kudu jaga protokol kesehatan alhamdulillah dijalankeun da kula ge boga babaturan jadi petugas covid sok ngelingan bae ka kula tiap liar ka mana-mana kaji ngaji di mana ayeuna isukan ke Malimping awasnya protokol kesehatan sok sanajan enak geus reda tapi tetap kudu waspada naon 3M naon 3M hiji mencuci tangan geus aing mah leungeun tadi nyatu di Haji Jahid nu kadua jaga jarak Kang Haji ya iyalah saya ceramah jaga jarak kan pernah saya ceramah tonggong di nini atau iya sabaraha meter iya deukeut nya si abah ngadeuketan wae ka aing anu katilu naon cenah pake masker mawa aing di kantongan di jalan mah dipake atau ceramah mah kagok aing mah make masker khusus aing masker lagi menang nyen pamajikan karunyaeun ka aing ulah meuli masker pokoknya kumaha mah dijieunkeun begitu dipake adem aing ngeunah atuh kutang pamajikan digunting saudara naplok jadi masker adem aing make masker eta para asal dipakai ayang geura balik bae geura bapak-bapak balik menyariun masker utang pamajikan gunting anu 3 bulan tadi dicuci gini eta dipakai modal langsung ih abe-abe lebih ti corona eta virus na utang gitu ih mudah-mudahan dijaga diraksa orang ku Allah amin sakabeh pengorbanan para panitia balik jamaah hai karta narek tanaga narek pikiran anak sing jadi tabungan-tabungan amal soleh rizki ekonomi usahana orang dia sing lebih diberkahkan ku Allah yang bakal ibadah ke Allah subhanahu wa ta'ala wabil khusus para alimin ulama para kiai para asatid guru-guru orang sadayana nusami nampak hadir dahaplah mubarakah lukalintang kusim kuring di hormat mudah-mudahan masih dipanjangkan umurna ku Allah subhanahu wa ta'ala oke terhilap ke aparatur pemerintah setempat baik sipil TNI Polri nusami kusim kuring di hormat hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajmain ayo sami-sami manjatkan puji syukur ke hadirat Allah subhanahu wa ta'ala salawat beserta salam semua tetap Allah curahkan salamilamina kajungjunan ulang sadayana habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kepada duriyah-duriyahna kepada keluargina kepada sahabatna kepada tabi'ina ba'ung tabi'in kepada ulama-ulama salihin kepada pengikutna khusus orang nuhati di tempat mudah-mudahan orang sadayana masing kengeng syafaatul uzmana kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah untungna orang jadi umat Islam jadi umat kangjeng Nabi Muhammad dibandingkan jeung umat nu sejen urang umat Islam umat nu paling beruntung naon buktina asep urang jadi umat nu paling beruntung
Nabi urang sadayana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu diberi hak ku Allah hiji-hijina nabi jeung rasul pikeun nyapaatan umatna nu sajen teu bisa nu berhak mere syafaah ka umatna hanya satu nabi satu rasul. Siapa? Nabi Muhammad. Ieu nu jadikeun urang untung di hadapan Allah dibandingkeun jeung umat nu sajen. Pani riwayat ge cenah ya Bapak engke di penan masyar jalma-jalma lalu umpatan marenta tulung marenta syafaat sementara jarak panon poe kana hulu manusia ngan ukur 7 tumbak ieu nu jutaan kilometer geus karasa panasna komo engke 7 tumbak mantak loba jelema kakeum ku keringatna masing-masing kumaha amal-amalanana haliwu jelema di poe masyar marenta pertolongan bring sakabeh jalma datangna ka Nabi Adam ngabring ka Nabi Adam cek Nabi Adam arek naon ka darieu cek jalma-jalma kaula rek minta syafaah Nabi Adam kumaha cek Nabi Adam hampura kaula teu bisa nyapaatan araranjeun sabab kaula izin ku Allah izin ku naon kaula pernah nyieun kasalahan ku kasalahan eta kaula diturunkeun ti surga ka dunia bahkan kaulah tina kesalahan eta tobat kaulah ratusan tahun hese hayang menang magfirah Allah tomenta ka kaulah geus ka mana atuh Nabi Adam tuh datangan Nabi Nuh ngabring kabeh jalma ka Nabi Nuh cek Nabi Nuh aya naon ka dieu kaulah rek minta syafaah Nabi Nuh kumaha cek Nabi Nuh kaulah teu bisa nyapaatan sabab kaulah izin ku Allah izin ku naon kaulah diberi umur panjang ku Allah tapi teu bisa mawa umat ala rasul Islam saloba-lobana kaulah ngan ukur mawa saeutik bari usia kaulah ratusan tahun diberi kesempatan hirup panjang umur teu bisa mawa loba umat Islam arariman termasuk anak kaulah teu ka Islam izin kaulah ku Allah mending lompat tuh ka Nabi Ibrahim ngabring jalma ka Nabi Ibrahim cek Nabi Ibrahim aya naon ka darieu kaula rek minta syafaah Nabi Ibrahim anjeun teh jalma mulya meunang gelar Khalilullah sahabat kakasih Allah kaula rek minta syafaah kumaha cek Nabi Ibrahim hampura kaula teu bisa nyafaatan anjeun sabab kaula izin ku Allah izin ku Nabi Ibrahim pan anjeun teh mulya kaula izin ku Allah salilah hirup kaula pernah ngabohong naon bapak kaula tukang nyianan patung sesembahan tinu leutik nepi ka ukuran gede eta patung dina hiji penting kukula diajur-ajurkeun eta patung leutik nu disesakeun hiji nu gede eta palu bekas ngajur-ngajurkeun patung nu leutik eta palu gada ku kaula digantungkeun dina leungeun patung nu panggeudena hiji anu teu dirusak ku kaula begitu isuk-isuk bapak kaula ningali aya patung ala lancur cek bapak kaula saha ieu nu ngajurkeun patung sesembahan kaula ngajawab patung panggeudena paluna dina leungeunna aya kaula pernah ngabohong izin kaula ku Allah mending datangan Nabi Musa ngabring kabeh jalma-jalma ka Nabi Musa cek Nabi Musa aya naon ka dieu kaula rek minta syafaah Nabi Musa sabab anjeun Nabi mulya meunang gelar kalimullah kumaha cek Nabi Musa hampura kaula teu bisa mere syafaah ka anjeun sabab kaula izin ku Allah izin ku naon salilah hirup kaula pernah nyeun dosa naon maehan kaula pernah ngabunuh saha utusan Fir'aun ngaranna si Kipti dibunuh ku kaula izin kaula ku Allah sabab pernah nyieun dosa mending datangan Nabi Isa ngabring kabeh jalma ka Nabi Isa cek Nabi Isa aya naon ka darieu jalma-jalma kaula rek minta syafaah Nabi Isa anjeun teh Nabi mulya menang gelar Ruhullah kumaha cek Nabi Isa ulah minta syafaah ka kaula izin ku Allah nah anjeun izin ku Allah
ku ayana kaula ka dunya loba jelema-jelema sesat nyara remah kaula bahkan nganggap ka kaula anak Allah. Kaula isin ku Allah. Ayeuna kami kudu ka mana minta syafaat cek Nabi Isa tuh datangan aya jalma nu keur sujud ka Allah. Eta hiji-hijina jalma anu suci anu can pernah ngabohong can pernah nyieun dosa sabab anjeunna dijaga ku Allah. Saha Nabi Muhammad. Begitu ngadenge eta ngaran nu ngaranna umat Nabi Muhammad eta urang sing korejat lalu umpatan nyamperkeun ka payunan Kangjeng Nabi Muhammad SAW. Nu teu iman, anu teu percaya, nu teu cinta, teu bisa ngadeuketan. Tapi nu iman nu cinta ngadeuketan. Sanggeus ngadeukeut ngariung eta jalma nu keur sujud, Allah ngadawuh, "Irfa ra'sak isfa." Muhammad hudak angkatkeun wajah anjeun geura deuleu umat-umat anjeun anu cinta jeung iman ka anjeun geura tulungan gugah Rasulullah ummati ngabring urang di payunan Kangjeng Nabi Muhammad. Sekecil apapun cinta jeung iman urang bakal jadi bukti di payunan Rasulullah. Amin. Makana urang naleukeun ka cinta ku aya muludan tukun dengan dalil tukun jujur lamun aya jelema nu anti muludan ngaharamkeun muludan di mana dalilna muludan di mana dalilna muludan teu butuh dalil aing muludan gara-gara cinta ka Nabi dalilna aya dina hate aing sabab Nabi cinta ka umatna teu kudu dengan syarat. Begitu indah cinta Rasulullah ka urang tekudu dengan syarat ummati ummati. Masya Allah. Lain kerjaan di akhirat, di dunia dibuktikan cinta Nabi ka urang komo di akhir kunci surga dicepeng ku Nabi cek malaikat Allah geura buka eta gerbang surga pan anjeun nu nyempeng kuncina kumaha cek Rasulullah moal waka dibuka ya gerbang surga ku kaula sehingga kaula can tenang hati kunaon kitu hayang ningali umat kaula heula salamet kabeh. Ya Allah di lawang surga nungguan urang can tenang cek Nabi hati kaula lamun can ningali umat kaula salamet kabeh atuh wajar teu kudu neangan dalil urang muludan gara-gara cinta ka Nabi rek sahabat nu ngahalangan teu bisa kahalangan ngaranna cinta bener teu? Sabadana bapak jeung ibu jujur cek nafsu mah mending diimah ieu teh. Nafsu mah ngahalangan tadi oge. Cek nafsu rek ka mana? Cinta ngajawab muludan. Nafsu ngahalangan ulah jalanna panas. Cinta ngajawab kenapa panas oge aya payung. Cinta. Cek nafsu ulah. Keur aya FTV sinetron na SCTV rame tentang cinta. Cinta ngajawab sorry sinetron mah isukan ke aya deui tapi jeung maulid tahun hareup cantang tu umur kula panggih meungpeung kula boga umur keneh ayeuna tetap arek muludan hebat eta cinta. Nafsu ngahalangan deui lapar mending ngajedog di imah lapar tinggal ka dapur. Cinta ngajawab keun bae lapar oge sabab kula ngadenge panitia ngejo. Cinta eta nafsu ngahalangan deui ulah tunduh mending molor di imah. Cinta ngajawab keun bae tunduh oge bari muludan bari molor sabab kiai sering ngajelaskeun molorna jelema ngaji tetap menang ganjaran. Mantak dalil eta dipapake ku si eta mah tiap ngaji molor bae tekaok neuleuh tembok sok hayang nempelkeun tonggong sabab lamun tonggong geus nempel kana panyarandean kadituna ngeunah ngatur strategi naon nilepkeun hulu lamun hulu geus nilep tadi dinya tasrifan apal dahdaro yudah diru dahdiran molor keun bae bisa anu molor ulah diganggu keun bae ulah diundangkeun keun bae
bahkan kula resep lamun kula ceramah kabeh nu hadir malolon, berarti kula balik teu kanyahoan. Nu penting panitia ulah molor eta nu penting. Bahaya panitia molor. Atuh aing nyiaran berkat aing di mana nundana. Pernah kejadian trauma aing balik ceramah lengoh teu babawaan gara-gara panitia molor. Resiko berat eta. Lamun balik teu babawaan jujur itu musibah. Sabab ciri khas mau balik-balik ngaji mawa berkat eta geus adat eta. Lamun adat ditinggalkan jadi bahaya. Tarkul adat adawah, ninggalkan adat kebiasaan sok rocet. Sabab pernah pula balik ceramah teu mawa berkat, datang ka imah ribut jeung pamajikan. Atuh pamajikan jadi curiga. Di jalan-jalan ya, jalan-jalan ceramah. Gune teu mawa berkat, panitiana molor. Di hari tak jadi peringatan. Daripada kula balik ceramah capek datang ka imah ribut jeung pamajikan, mending ribut jeung panitia demi kardus. Geus tadi kadulu geus dibeungkeutan tadi. Ting wae ting usaha tadi. Saja tutang lelemperan besok geura dieu geura. Ka mana kacai? Atuh kacai balik sok atuh ka. Milaran tempat nu rada ieuh karinya tukar rada tengah tu rada ian aya tempat itu pada tengah tuh sok benar-benarnya make up ka poe mudah-mudahan panasna urang di dieu sing jadi ku iuh-iuhan di surga amin di mahsyar bakal menang iuh-iuhan naon sababna rela urang papanasan gara-gara cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad jujur lamun teu cinta moal ka dieu bener teh cinta teh tengkang go kabel pondok cinta teh ka Nabi mudah-mudahan cinta kita dibalas amin karena sesuatu yang indah yang kita rasakan dalam hidup ini apabila kita cinta seseorang yang kita cintai membalas cinta kita bukan hanya sekadar I love you tapi kudu aya balasan you love me hasilna ya milu bae hayang memilu jeung Nabi engke hayang memilu jeung Nabi hayang buktikan cintamu karena cinta bukan sekedar janji tapi cinta perlu bukti sapoe aing ngapalkeun eta sing menang syafaahna Kangjeng Nabi Muhammad ngabring umat Islam anu cinta nu iman ka Nabi mayun ka Kangjeng Nabi Muhammad karena mau tanya keterangan dari riwayat saur Kangjeng Nabi kapayunan sahabat engke aya ti golongan umat-umat kaula cek Nabi anu ti payun daratangna kapayunan Rasulullah jadi aya kelas-kelas na Gusti lain kelas nya beureunan amal-amalanana eta nu hebat kumaha kitu Gusti aya nu ti payun aya saha nu ti payun mayun Gusti kaumun alladzina ya'tuna min ba'di yu'minuna bi walam yarani hiji kaum anu bakal terakhir datangna ke di akhir zaman sabada kaula wafat sabada kaula teu aya engke hadir eta kaum nu mana anu can pernah ningali wajah kaula can pernah ngadenge sora kaula can pernah ningali wajah kaula tapi maranehanana iman cinta ngagungkeun ka kaula ieu jelema nu sok muludan urang can pernah panggih jeung Nabi can pernah ningali wajah Nabi can pernah ngadenge suara Nabi tapi alhamdulillah aya naon atuh kan noe we kana tonggong cek tah iya bener alhamdulillah poho deui aing eta aya bae can pernah pendak jeung Nabi can pernah ningali wajah Nabi can pernah ngadenge suara Nabi tapi orang cinta iman ngagungkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad
Kalau disebut jalan sok muludan atau iya maaf bu pak, muludan cangkang wungkul, tapi kan kesina mah ngagungkeun Nabi mantak naon nu dimasalahkeun masih kan jelema teresep karena muludan ngaharamkeun muludan ngabid'ahkeun dolalah karena muludan pokona muludan coba bid'ah dolalah ieu can ngarti sejarah cicing lamun simpelna ke lah lamun can beuki cicing sabab urang nu beuki muludan tilok ngahina kanu teu beuki nganu teu beuki muludan sok ngahina wae ka urang ngaledekan wae ahli bid'ah ahli dolalah ahli neraka bebeakan dihina makanya maaf kurang bahas setik jangan muatan iman akidah urang nu nempel kana muludan teh dua kalimat aya peringatan aya perayaan peringatan jeung perayaan dua kalimat serupa tapi tak sama beda disebut peringatan tanpa perayaan jadi maksudnya naon Asep imam beres sholat isya ngajak ke jamaah ke makmum hei jamaah wayahna ulah baraliknya baturan kula 10 menit di masjid cek jamaah aya naon gitu Pak Kiai baturan kula di masjid kula rek memperingati maulid Nabi ku cara naon ku cara macakeun tarikh kelahiran Nabi beres tutup doa bubar masing-masing jadi nilai peringatan tu kudu ripuh memoot tenda ka jero masjid ai sakadar peringatan wungkul mah macakeun tarikh Nabi jadi nilai peringatan beda jeung perayaan bedana kumaha aya leuwihna kumaha dirayakan dibesarkan disiarkan aya tenda aya panggung sound system ieu perayaan ieu mah ngan jerona aya peringatan nu dibungkus ku perayaan macakeun tarikh Nabi riwayat Nabi disiarkan dibesarkan. Nah pertanyaan anak anu dibid'ahkeun apa peringatan apa perayaan kupingkeun mungkin ya mungkin nu ngajadikeun bid'ah teh ieu perayaan kikian sabab di zaman Nabi can aya Nabi can pernah merayakeun maulidna make tenda make panggung sound system can pernah pikir bae logika sejarah Nabi rek nyewa tenda ka mana lamun peringatan mah sering tahun sababna Nabi sering menyaritakan kelahiranana di paeunan para sahabat makanya salah kaprah peringatan maulid bid'ah eta jelema teu baca sejarah hebatna maulid Nabi deui maaf Nabi can dilahirkeun ka dunya tapi geus loba nu memperingati bakal maulid Nabi Muhammad SAW ieu luar biasa Rasulullah can lahir tapi geus terkenal can digelar ka dunya tapi geus loba nabi-nabi nu sejen sancan Nabi geus loba nyaritakeun tentang kelahiran Nabi Muhammad jadi peringatan mah geus aya teu bid'ah atuh Nabi Adam ge geus tawasulan ngaran Nabi pan ditarimana tobat Nabi Adam gara-gara tawasul nyebut-nyebut jenengan Kangjeng Nabi Muhammad Allah memeh nyiptakeun naon-naon panuti payun ku Allah diciptakeun teh cahaya heula nur nu pertama ku Allah dicipta nur cahaya ketika nur geus dicipta ku Allah Allah ngadauh ya nur khalaqtuka wa sammaituka bi Muhammad cahaya kaulah nyiptakeun anjeun jeung kaulah mere ngaran ka anjeun ku ngaran Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi nu pangheulana dicipta ku Allah teh nur Nabi Muhammad sanggeus nyiptakeun nur Muhammad didinya Allah karak nyiptakeun aras lauhil mahfud qalam dicipta tina nurna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahkan ketika nyiptakeun qalam Allah ngadauh ya qalam uktub qalam tulis ku anjeun nulis naon abdi Gusti cek qalam Allah ngadauh la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalimat tauhid geus ditulis ku qalam Nabi na can digelar ka dunya encan tapi ngaranna geus diperkenalkeun ku Gusti Allah inilah kelebihan Kangjeng Nabi maulidna lamun dina film mah tanpa disoting film ujug-ujug aya pan biasana mah disoting heula karak aya filmna ieu mah tanpa disoting film aya Nabi can lahir tapi geus loba nu nyaritakeun bakal lahir Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, jadi peringatan sama saya guys kan mungkin ya perayaan doang kikian anak anu anyar sana di zaman Nabi salila Nabi hirup duki kawafat Nabi sampai 333 Masehi Rasulullah wafat. Selama hidupnya jangan pernah ayah perayaan maulid Nabi besar-besaran doang kia. Naik Abu Bakar Siddiq jadi khalifah. Abu Bakar Siddiq jadi khalifah ngan ukur 2 tahun 3 bulan 10 poe. Wafat tina tahun 13 Hijriah. Sadilah hirupna Abu Bakar Siddiq jangan pernah ngayakin perayaan mauludan besar-besaran make tenda make panggung sound system jangan pernah. Wafat Abu Bakar Siddiq naik Umar bin Khattab jadi khalifah. Umar bin Khattab jadi khalifah sabaraha tahun 10 tahun. Wafat tina tahun 23 Hijriah. Selama hidupnya jangan pernah ngayakin perayaan mauludan besar-besaran. Kabur wafat Umar bin Khattab. Tragedi terjadi pada tahun 23 Hijriah. Aya penyelundup kafir Palestina asup ke masjid Nabi, ke masjid Madinah. Umar bin Khattab keur salat ditusuk dari belakang. Keur salat dibunuh. Wafat Umar bin Khattab naik Utsman bin Affan jadi khalifah katilu. Salila sabaraha tahun Utsman bin Affan jadi khalifah 12 tahun. Can pernah aya perayaan mauludan besar-besaran. Pada tahun 35 Hijriah terjadi tragedi mengenaskan. Terjadi pemberontakan gembong Yahudi Yaman nu dipimpin Gus Abdullah bin Sabah membunuh Utsman bin Affan dengan cara tragis. Dipotong kedua tangan, kedua kaki, terus dipencit Sayyidina Utsman bin Affan. Dimakamkeunana di Baqi Madinah. Di luar Masjid Nabawi. Di mana Baqi teh Jannatul Baqi, pemakaman Baqi ayana tepatnya di depan Masjid Nabawi sabelah kenca belah kiri. Terdiri daripada berapa makam di sana di Baqi? Aya 10.000 makam. Para sahabat Rasul di sana kebanyakannya dan duriyah-duriyah Nabi didinya, cucu jeung putra-putri Nabi didinya. Termasuk istri Kangjeng Nabi Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha didinya makamna. Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra didinya di Baqi makamna. Utsman bin Affan didinya, Ibnu Mas'ud didinya, termasuk putra-putri Rasulullah, Sayyid Ibrahim, Sayyid Abdullah, Siti Zainab, Ummi Kulsum didinya putra-putri Rasulullah, termasuk cucu Rasulullah hiji didinya, Sayyidina Hasan di Baqi Madinah. Sementara Sayyidina Husain makamna 2. Di mana? Di Irak, Karbala, jeung Kairo Mesir. Ceki riwayat nu di Irak nu di Karbala awakna wungkul, nu di Mesir Kairo sirahna wungkul, anu dipenggal kapungkur Sayyidina Husain. Masya Allah. Nah, nu can nasib sing bisa nasib ke dari tukang Madinah, amin. Sing bisa ziarah ke Rasulullah, sing bisa ngarasakeun nikmatna maca sholawat di peunan makom Rasulullah. Hayang ka ditu hayang, geus daftarna reksa nu mawa. Pantes teh ini teh daftaranna. Pantes boga duit nasib rumah sacan gablek duit mentana ka Allah heula sabab Allah nu boga Mekah Madinah lain jelema sugih loba jelema sugih duitna loba miliaran diajak ke Mekah engke bae paeh ngajemput manten tapi teh setik jelema sangsara lamun datang nasib ti Allah eueuh nu bisa ngahalangan ti mana bae jalan rezekina ku Allah digampangkeun ulah putus asa tina rahmatna Gusti nu boga Mekah Madinah lain jalma sugih, nu boga Mekah Madinah lain travel, lain KBIH, lain bimbingan haji, lain menteri agama, lain raja Saudi, tapi nu boga Mekah Madinah Allah subhanahu kadinya heula mentana ti heula kanu bogana geus ditakdirkeun maloba nu terjadi bener. Yai bisa berangkat ka ditu bari teh ongkosan sorangan diongkosan ku batur eta nasib nu mahalna nasib kan pernah balik ke Mekah sok dilalede ku tatanggana tuh haji kos asih naon ongkosna dikasih mulai itu mah Haji Mansur naon halamanna digusur pelebaran jalan kecil mah usil gitu teh ih abet-abet mulai itu Haji Wahyu cenah sawahna payuk atukeun bae sawah maneh nalin sawah sia batu nu ngajual sawah sia nu ieu sirikan jelema teu pararugi mulai itu Haji Towar naon maksudna ya nama haji ongkos ke Mekah ngajual kebon dibeli ke Telkom dijieun tower duitnya dipake ke Mekah berarti Haji Towar. Astagfirullah. Kulama teh habis pikir ke jelema usil gitu
kumaha lamun aja mah bisa nasib ke Mekah ngumpulkeun ongkos tina ladang ngajualan pupuk kandang. Tapi aku beli di Mekah jadi haji tai. Ulah kitu sia ka batur. Ciga tuh diajar melak cabe ameh jadi cabe, belajar nyieun hade ameh jadi had. Batur bunga milu bung. Siapa tahu keberkahan orang lain selanjutnya berpihak kepada kita. Amin ya Allah ya Rabbal. Diajar nyieun kasolehan adat. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Terus sabada Utsman bin Affan wafat, naik Ali bin Abi Thalib jadi khalifah. 5 tahun jadi khalifah salila hirupna can aya perayaan muludan besar-besaran doang urang kieu. Kaburu wafat Sayyidina Ali sabab dibunuh ku kaum Khawarij. Naik Sayyidina Hasan jadi khalifah. Sayyidina Hasan kan 1 tahun jadi khalifah. Tensi politik semakin memanas. Perbedaan merajalela di mana-mana. Akhirnya Sayyidina Hasan oge jadi korban, dibunuh, diracun ku lawan-lawan politiknya. Makanya ulah aneh. Geus di baheula terjadi kerusakan masyarakat sosial gara-gara beda politik. Tong aneh ayeuna terjadi gara-gara beda kaos, beda bendera, kiai jeung kiai teu akur, ustad jeung ustad teu papanya gara-gara beda bendera. Berarti nu kitu geus berhasil diracun ku Yahudi. Maaf, sabab Yahudi berusaha ke umat Islam di Indonesia supaya Islam di Indonesia anu terbanyak jumlah di dunia aya di Indonesia supaya tengah hiji. Sabab Yahudi dunia khawatir lamun Islam Indonesia ngahiji maka Indonesia bakal jadi negara adikuasa yang tidak bisa dikalahkan. Atau Islam ratusan juta Indonesia mah lamun geus ngahiji gagah. Makanya nyiaran cara Yahudi supaya Islam tengah hiji, sebarkan pelor ke Indonesia, jangan curkan Islam secara halus. Naon pelorna? Tafarruq bainal ummah, memecah belahkan umat Islam dengan partai, dengan ormas, dengan pilihan. Tong di kota di lemur kayak gitu gara-gara beda pilihan. Pak Ustadz panggil di jalan tempat tanya no hiji huluna kan dia no itu kan dia di dalam kaburi dua nangis nyungsem di sawah leboks ya kan eta ngabingungkeun jamaah hari gitu. Urang mah jamaah nu awam lieur mikir keunana ngaji kanu itu nu ieu molototan, ngaji kanu ieu nu itu ngabegegan. Cek jamaah daripada lira aing eureun bae dah eureun. Akhirna ustadna begitu ngaji ngahulang di imah. Naon sababna? Jamaah nu datang nyana mamatahan karepet bae di majelis. Mangga payunan sajadah. Ulah gitulah Islam, ulah kejebak gitu. Silakan Anda beda kaos, beda ormas, beda partai, beda pilihan, tapi tetap ukhuwah Islamiyah harus di atas segala-galanya. Mun Islam geus ngahi saling menghargai perbedaan, yakin tentrem hirup damai. Bener teh? Kang ngadukung nomor sabaraha? Nomor 17 aing. Kakak 20. Deui calona 100. Lieur-lieur kabeh. Mudah-mudahan eka mararenang atau mual mau menang kabeh kudu hiji ya, namanya juga pertandingan perlombaan, ada menang ada kalah. Yang menang nanti jangan sombong, akui semuanya rakyat adalah rakyatnya ketika telah jadi pemimpin. Yang kalah ulah guguru tuh mending urang bantuan kumacarana supaya daerah wilayah urang maju pembangunan anak atau lu mentengah hiji we moal sukses ngabangun jalan teu baheula kitu bae. Itu bisa molor nah mobil gejal-gejal gue kan bulu karena kaca barang puluhan tahun merdeka aspal nabean ya nggak bangunan di kota mah lo bating jangka nggak bangunan itu dah lo bating jangka imah jangka dapur atuh coran kuduna 30 cm jadi 25 cm ke mana 5 cm kali 10 kilo, lumayan. Tahu pakai tahu yang di akhirat dibijil-bijilkan kabeh ku malaikat. Di sidang nu koruptor ku malaikat. Tuh abdi teu korupsi leungeun ngomong. Malaikat aing saksina. Sabab moal lancar eta proyek lamun teu ditanda tangan. Leungeun aing nu nata tangan. Bohong cek sungut, bohong ulah mah henteu suku ngaguak. Aing saksina.
meni pegel cokor aing nuhun proyek cek sungut bohong eta fitnah cek malaikat geus lah jangan buktikan bedel beteungna di bedel bijil bukti barang bukti semen aya coran aya aspal 100 gentong bijil tina beteungna di bedel deui kompreng 300.000 duit BLT nusa nu bi omah ya duit saha bi omah saha rakyat pula atuh ayeuna beteung sia bi omah eueuh ka kebon duitna dipake ku kula kan kula teh bebeja lembok hati-hati bisa selamat koruptor di dunia sabab hukumnya bisa dibeli di dunia ad-dunya bid-duit wa ma bid-duit sakit ad-dunya bid-duit gesit koruptor di Cina benang ditewak digantung nepi ka paeh koruptor di Indonesia benang ditewak digantung sidangna nepi ka teu putus-putus koruptor di Saudi benang ditewak dipotong leungeunna koruptor di Indonesia benang ditewak dipotong masa tahananana nu kuduna 7 tahun jadi 1 tahun bid-duit gesit ada ayeuna mah ditafakuran da urang mah butuh doa duit saya ngajebak bikang mah kieu teu di imah teu di pangajian dina sirahna teh kan duit ye sekali-kali doa dina hulu teh jeung teu ngarti isyarat lamun leungeun kieu doa ai duit mah kieu teu gaul sia mumun urang mah hirup butuh oh kudu latihan heula ulah munafik si Asep urang mah jelema biasa lamun teu make materi moal beres da tujuanna gejang ibadah make tiung nutupan aurat wajibkeun ku Allah urang kudu nutup aurat make tiung make busana muslimah ya tiung jeung baju teh muslimat teh lain menang nyeun sorangan batu nu nyieuna geuning aya di aing apa dibeli make naon make duit berarti wajib neangan duit jang bekal ibadah pantes cek Nabi talabul halal fariidatun ba'da fariidah neangan duit nu halal wajib sabada migawe wajib neangan duit wajib jang migawe wajib berarti urang butuh butuh jadi doa butuh duit atuh kadinya da wah serba gratis apa bener teh tapi kan ngaheujeun di WC mayar terminal sabaraha 2.000 nah berarti sepakat nama aku harga ngising sadunia 2.000 atau pernah kula harita nyobaan teu mayar pandi udah kudu jaga WC haji pelit astagfirullah aing teu geunah dikitu teh urang Kak bayar ji atuh ngomong bae bayar atuh haji ngawios bae atuh kula teh nyaho sia aja di dinya teu geunah aing dipitnah kitu sabaraha 2.000 ji tah 5.000 buru kembalian oh receh ji aing ngising deui ka jero daripada lapor duit aing mending aing ka jero deui 2.000 deui untuk kebal aing kaluar deh lumayan sesa 1.000 eueuh receh ji kana hitutkeun pret 1.000 eta itu macem-macem mah berarti urang mah butuh doa butuh duit butuh cek ibu tong munafik si Asep sia ge da bagi duit atuh heuh da aing ge jelema sarua lain juri mun teu butuh mah aing moal ka dieu liar-liar jauh di Cikampek ka dieu daripada aing cicing di imah lihat hulu mikiran loba hutang terus mereka kayak panggil jeung aing terus nyeun fitnah aing loba hutang di mana nya hot di mana aing loba hutang geunah wae hutang mobil aing geus beres 5 tahun deui hulang mending liar
ka dieu sugan dia mah menang doa. Astagfirullahaladzim ya awewe doa duit baik sudah bubar muludan ibu balik marawa ilmu kula balik mawa amal saya nggak didik nabi kan ting sasalakina Yuhan sabar yang salakina tapi ku itu tema kompak ibu-ibu dari mana-mana tenang gula mah teh mun ka pengajian pasti mayoritas ibu-ibu bae tuh kecapek ibu-ibu teh paling semangat karena pengajian ibu-ibu urang mah rumah sakalah Pak geus jujur mata kula di pengajian Cikampek tilok mondang lu bapak-bapak hook undangan bapak-bapak mah sebarkan 100 nu datang 5an aki-aki kabeh opat molor nu hiji batuk mending ngondang ibu-ibu toh undangan ibu mah cukup 2 undangan ke 2 desa nu datang 2.000 tah ibu-ibu ngan olok kejo di kang teh tekok ngasongkeun kadaharan teu ngitung menit detik beak tak beak jeung piring-piringna leungit lamun nyuguhan mending bapak-bapak awet bapak-bapak mah awet bapak-bapak mah cau jeruk kararieu we bapak-bapak modus eta neuleuh batur meleng cau leungit hiji eueuh eta bapak-bapak ece teh percaya sok aya pasti eta di kantongan ku bapak-bapak eta cau padok ngakantong calana bapak-bapak pasti aya cau urang menang mesek jadi cau raja bulu ya cicing ini kos ngarti sih yang nirba hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajmain guys balik deui di riwayat Sayyidina Hasan wafat san aya perayaan Maulid nu jelas sabada wafat Imam Nu'man bin Sabit Imam Hanafi 150 Hijriah wafat Imam Malik 179 Hijriah wafat Imam Syafi'i 204 Hijriah wafat Imam Ahmad bin Hambal 241 Hijriah can aya perayaan muludan besar-besaran iraha aya perayaan muludan sabada perang salib kahiji naon perang salib teh tentara Inggris daratang ke Palestina ngarebut Baitul Muqaddas umat Islam dibantai di Palestina sebanyak 70.000 umat Islam dibantai Inggris datang ke Palestina ciri khasna mararake kongkorong salib maka disebut perang salib kahiji eta Islam eleh anu salamet lalu 4 umat Islam kalalabur anu ka Yaman anu ka Damsyik Syria anu ka Mesir anu kabur ka Irak ka Iran nyalametkeun diri sieun dibantai tahun 488 Hijriah terjadi 1 tahun 2 tahun 3 tahun Islam lemah daya kebangkitan Baitul Muqaddas dikuasai ke orang-orang Nasrani Inggris mulailah salah seorang ulama bangkit hayang ngabakar semangat umat Islam supaya bisa ngarebut Baitul Muqaddas cek eta ulama gampang carana jangan bangkitkan Islam umat Islam kudu diundang dikumpulkan di hiji tempat dibacakan tarikh kelahiran Nabi dibacakan sejarah perjuangan Nabi supaya ngadorong semangat umat Islam bisa ngarebut deui Baitul Muqaddas cek eta ulama aing kudu ngayakeun muludan saha eta ulama salah seorang ulama ahli sufi ahli Allah penggagas pertama bernama Al-Imam Sirri As-Sitti muridna Imam Ahmad bin Hambal kan Imam Sirri bingung lamun ribuan umat Islam datang ya kumaha nyuguhanana mulai Imam Sirri mikirkan biaya sababarita susah nyiaran biayana can kawin jeung Mang Dana jadi biaya teh pamajikan Mang Dana teh salakina biaya kumaha ingat mengkol ka mana bae guys kan cik Imam Sirri inget ya aya kawauhan jadi raja di Irbil di Irak dan Imam Sirri lemurna di Kufah Kufah teh Irak Utara di Irbil aya raja eta raja beunghar jasa saeta raja Abi Sa'id Kaukabari bin Zainuddin bin Ali bin Baktikin
begitu bertemu cek raja aya naon saya kula boga ide naon hayang ngabangkitkeun Islam supaya mampu ngarebut Baitul Muqaddas carana kumaha urang bacakeun sejarah Nabi kelahiran Nabi bikin ngabakar semangat umat Islam cek raja cocok ondang kabeh umat Islam nyuguhanna ti mana raja maksudnya nyuguhan naon atuh kirang marah kejo cai-cai mah kudu aya cek eta raja masalah begitu kecil kula nu tanggung jawab urusan saya ondang kabeh umat Islam ribuan Islam datang ke Irbil sekali gebrakan eta muludan raja mencit ontakna 500 unta mencit domba na 5.000 domba eta raja tetanggung batur muludan gitu kurang boro-boro nyumbang onta lagi eueuh boga kotok hiji ge disamunikeun sieun kapagih ku panitia da panitia na careh beneran brengsek ka jelema aya nu kitu aya pirakus ya suudon kabatur eueuh nyabunya eueuh nu ngaku panitia mau proposal minta andan anu ngageblugeun panto aya nu nitah anakna aya tutupkan panto tutupkan aya non cuma itu panitia muludan cicing dia diharap lamun nanyakeun mak bejakeun can balik anakna jadi satpam hareupeun panto datang panitia assalamualaikum ceng maya ya budak leutik jujur itu bisa bohong budak ngaguak cek nage can balik panitia rewah cek emak iraha beliau berarti maya ayah diburi indungna rek nyamun itu jadi kanyahoa akhirnya isin indungna ngodok kantong geus aing nyumbang muludan nyumbang tulis umumkan Jumaah 5.000 astagfirullah yang dicekek logor jelema eta moal maju-maju Islam lamun paralit we bener kapantas jelema pelit mah dicirian ku Nabi ketika Mi'raj ditinggalikeun ku Allah karena panto-panto surga maka aya kaligrafi na panto surga eta kaligrafi ngancam ka umatna di antara aya kaligrafi al-bakhil la yadkhulul jannah jelema koret haram asup ke surga komo orang India mah keseleun pisan ke jelema koret Cikampek Karawang loba orang India cek orang India al koret he berite ceket nengkene mere pecahe mun rek mere ku tatalangke bari pahare-hare nu hese mere kudu diteke jalma rek mere sebeneke munrek merete kota talangke jal marek mere ku hararese keget nengkene mere pecahe oncap jahe cap jahe korete madite munrek merete pahare-hare nuhe semere kudu ditek cocok lamun aya jelema sugih tapi pelit kudu ditek cocok cok gali coketa gali gacok jawab ngajawabna cocok bareng bu semangat kula di luhur semangat piraku ibu dihandap ke semangat atau mau jadi nu jadi teh luhur semangat handap semangat ngaji ulah kemana sih yang ngeres pikiran cok gali coketa gali gacok kurang kompak lamun aya jelema beunghar sugih sawahna lega mobilna mewah imah mewah tabungan di mana-mana toko gede mobil loba masjid gede dibangun tedek nyumbang kiai nyen pasantren tedek nyumbang anak yatim fakir miskin kalaparan tatanggana diantepkeun bae lapar lamun aya umat Islam sugih beunghar model kitu koret pelit
cocokna kudu ditek cok kali coketa kali gacok yes mantap aya nu kasenggung aya nu kasenggung alhamdulillah mudah-mudahan robah tidak pelit jadi berehan amin atau ini doakeun ameh bager daya istilah jelema jadi sedekah jadi sangsara teu aya justru kehancuran jelema sugih gara-gara pelit nabi ge ngabejaan mana qasamalun min sadaqatin bal yazdad harta yang kau sedekahkan di jalan Allah itu harta bukan hilang justru ditambah ku Allah. Bahkan Nabi ngabejaan deui istanzilur rizki bis sadaqah ay nuzulur rizki bis sadaqah turunkeun rezeki Allah ku araranjeun make naon Gusti ku sedekah sedekah teh eupan jangan datangkeun rezeki kulah gede laukna galalede usupna seukeut jejeurna kuat ngan teu make eupan anclomkeun ka kulah menang lauk moal naon sababna kayak jadi liar kai usep seket jejer kuat ngan teu make eupan anclomkeun ka kulah di kulahna laukna geulelede beunang moal laukna naon sababna eueuh eupanan meunang lauk moal naon sababna eta kukeukeuh nya teu make eupan meunang lauk moal naon sababna sabab lauk teh bagian kawat astagfirullahaladzim useup teh kawat pati nunung cek lauk kawat bahaya useup na kawatna bungkus ku eupan gede jeung leutikna lauk tergantung eupan eupanna cacing cangu nu ngait beunteun asep hayang menang lauk gede nguseup kaget di laut dipinuangeun eupanna tongkos gede bitis nu nyamber hiu yang musuh-musuhna leungit eueuh kumaha eupanna ari ieu mah hayang bebeunangan gede wae eupanna pelit sok aneh eta teh eupan sedekah teh ayeuna ge mah sering urang teh ka Allah ATM digesek unggal waktu 5 waktu digesek eta ATM rezeki lohor asar maghrib isya subuh urang teh ngagesekeun ATM keur salat warju kening eta teh keur ngagesekeun ATM tapi konon beres warjuk nih dibaca rezeki esek wae naon sababna urangna tilok nabung saldo nang geus beak digesek-gesek atuh teh bijil-bijil teu mikir si anak coba tabunganna geus sian supaya asal doang rek nyokot leutik oge lumayan bijil sabab aya tabunganna ayeuna teh jelema lalieur jelema ayeuna jumaah lalaki bapak-bapak sok kotak jariah aya lamun kotak jariah rek liwat kumaha sikap bapak-bapak molotot apa nilep hulu bari meletet terus kadeul kotak jariah rek liwat langsung tak bari meletet sabelah nalingakeun liwat mencan begitu liwat tengah supan kakarak bentak aman dari salat jumaah warju keni cek malaikat liwat mual beunang ku sia tapi sok stop kotak jariah stop kodok kantong 50 apa nu beureum 100.000 liwat eta langsung bapak sholat jumaah ketika dibaca warjukni teu izin ku Allah nagih ka Allah seeutikna urang geus boga tabungan urang nabung 1 juta ka bank dibere ATM na geus 4 poe ka ATM rek nyokot sabaraha 1 juta geus saminggu ka ATM deui rek nyokot 200.000 teu bijil-bijil cek sapam salah menan nomor pinna geus bener cokot sabaraha 200.000 teu bijil-bijil henteu
coba pikir tabungan anak ayat tuh yang geus nabung iraha saminggu sabaraha 1 juta. Inget-inget pernah dicopot eta duit, pernah iraha kabari sabaraha 1 juta. Pernah dieusian deui encan cek satam cian goblok uyuhan terpecah oge eta digesek-geseknya moal bijil geus limit saldoan. Coba diajar sok nyeun saldo tuh burian imah urang ya budak yatim ceri ceng ka dieu kunaon ceri yang jajan ibuna teu mere kan ya bager kasep ka dieu ieu jang jajan samingguan ti mamahnya ti bapa doakan ya bapa sing sehat sing panjang umur jeung ibu di dieu nya amin. Siapa tahu pagi-pagi itu anak yatim yang nangis lalu kita bahagiakan dengan dikasih uang ngaminan doa urang teu urang teh apal ditukeun diburian budak yatim aya malaikat rahmat keur ngaminan. Coba diajar gitu, datang ke emak ke bapak, ma abah sehat alhamdulillah, no kaceng cager aya anak dia ka dieu nya bisi emak teh boga bekal ya bekal ti abdi tah sabulaneun ya jeung abah sabulaneun doakeun we abdi sing berkah. Ya Allah padahal indung jeung bapak lain hayang dibere gede lain ku ningali akhlak budakna mulia geus bunga. Kadang-kadang duit pamere ti anak teu dijajat-jajatkeun dijenjimat ku indung makan kan loba anak ratu malah likir. Sok sadar salila inget ka indung baka bapa loba nyenangkeun loba nyusahkeun barang bere ka indung bapa sampai sekali saminggu sekali sabulan sekali apa satahun sekali. Astagfirullahaladzim ini mulu dan lebaran paling ya sapoe di kelebaran nitah anakna yung ka makolot jeung bapak kolot tah ti mamah anterkeun ieu opor entong 3 geureut ku 4 siki bejakeun ka makolot ka bapak kolot ejang lebaran incuna nu datang mak nangis ucang-ucang di imah panggung saung nempo incuna langsung warejat ucu jeung saha ka dieu jeung rantang atuh ada rantang eta di aya naon ka dieu ieu ti mama jang lebaran mah jeung abang ke isukan naon opor entong 3 geureut ku 4 siki kudu gariripuh aing mah bisa lebaran geus alhamdulillah nya ieu ti mama teu da disimpen di dapur simpen di dapur aing mama hirah ka dieu nya isukan tos salat Idul Fitri ujang rek balik heula ceng balik heula nya mak heula bager kasep kela ieu jang jajan jang lebaran kadang-kadang tibaliknya tamplok ka incu bener teu. Mama hira ka dieu na sugan tos lebaran Idul Fitri bejakeun ka mama ulah beurang teuing nya mana ini uinya heujuh bala berangkat balik isukna salat Idul Fitri indungna nongkrong deui di imah panggung saung datang Avanza anak minantu incu datang anakna nu awewe siga nu heueuh bae turun tina mobil mewek pos luhur nyai loba dosa jangan bisa nyenang ke dapur lahir batin jangan ini jampur aku aja jampur terojol bapak nangis kolot malah itu keluar mau berdak bapak nangis suruduk cek bapak nak mulai lebaran dicek ke budak nah yang mana goler gitu ketilihan lila cerik timbul capek tidak capek datang lapar nanya ke indung nak ma lebaran masak ke nyai mama bisa lebaran jeung abah alhamdulillah henteu masak kunaon gitu nya lapar mah itu rantang ti sia ge kamari can dibuka-buka opor entong 3 geureut ku 4 siki pan ti sia eta budak si incu ka dieu nya nyai lapar atuh dahar bae di dahar deui pan eta ti sia dari sia untuk sia indung rela indung cek indung na tong kadaharan tong harta tong banda nyawa bila diperlukan demi anak dikorbankan bener pak ketap indungan neleukeun anak nyeruput cai opor ledis beak padahal jeung rantang we lebleg sekali akhirnya di dapur aya karung 2 siki numpuk ma eta karungnan bapak sia kamari panen mama alhamdulillah lebaran teh boga beas ma atuh nyai ge hayang boga beas kamari kupake lain menang nyieun menang meuli asak eta teh mah da si acan gajihan atuh nyai butuh beas geus tolo bae omong taekeun kana mobil taekeun 2 karung digembol mah eta diburi imah rocet naon pan bapak sia miara kotok aja 5 siki mah atuh mah nyai di Peru mah hayang boga pipiaraan yang si aceng itu incu mah geus tong loba omong tewakan
nu asak beak nu atah digembol rampok si edan ridho indung bapak ridho cek indung bapak natong harta tenaga pikiran nyawa demi anak ku aing dikorbankan terpantas Nabi pernah ngancam moal mere syafaat ka umatna sok sanajan eta jelema rajin sholat fardu sunat ketinggalin haji umroh tiap tahun tapi di akhirat moal menang syafaat gara-gara eta jelema tukang ibadah tapi tukang nganyarikeun HP indung bapak maot teu menang ridho indung bapak rajin ibadah tapi teu menang ridho indung bapak moal menang syafaat hei beda kicipna ingetin ka indung bapana indung nareot imahna tadi keramik diantepkeun bae padahal anakna mampu giliran we indung bapana geus maot karak dikirim keramik ka makam lucu eta budak coba lamun indung bapana harudang di jero makam aing geus teu beuki keramik dikirim ku sia ayeuna butuh ge aing baheula imah aing hayang di keramik aing geus paeh karak makam aing di keramik aing begitu budak aya budak tolol amit-amit nu baroga indung bapak kena sok manfaatkeun ayeuna geura muliakeun insyaallah sing parahnya umur lamun kolot urang aya keneh nu geus teu aya sing dijadikeun ahli surga na Allah amin ya Allah ya rabbal ya Allah ya rabbal hadirin hadirat rahimakumullah balik di kana sejarah Imam Siri bingung nyaran biaya ternyata geus anu ngadukung nyaeta Abi Sa'id Kaukabari bin Zainuddin bin Ali bin Baktigin terjadilah perayaan Maulid Nabi umat Islam mulai bangkit semangatna bahkan perayaan Maulid nyambung ke Damsyik di Syria ngayakeun perayaan Maulid saha panitiana Syekh Nuruddin Zanki bahkan nyambung ke Mesir di Mesir tetanggung 7 peting ngayakeun perayaan Maulid ku cara naon unggal peuting macakeun burdah sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad saha panitiana salah seorang panglima perang Islam keturunan darah Kurdi bernama Salahuddin Al-Ayyubi bahkan mampu menampilkan ulama-ulama ahli tarikh, ahli sejarah, ahli syair muncullah salah satu nama ulama ahli syair, ahli tarikh, ahli burdah Syekh Ja'far Al-Barjanji tapi ciptaan karangan Al-Barjanji na nyampe ke Indonesia da baheula mah dibaca bae eta malam Jumaah teh resep baheula hafidhal ilahu karamatan li Muhammadin aba'ahul amjad sauna di ismihi tarakus sifang apalam yusibahum aruhu min adami wa ila abihi wa ummihi ingat berjanji baheula abtadiul imla bismillatil aliyah asal dibaca eta baheulanya baheula mah masjid Rion doang bale rombeng rame kudu marhaba asrokol bari eueuh listrik lentera lampu nage speaker aya toa speaker gantungkeun tangkal nangka geus gepeng pan listrik eueuh setrumna ti mana setrum aki segi 4 nu hideung aki baheula nu dicas akina mikna gele nu kieu lain speaker salon buleut dibungkus ku lawon beungkeut ku karet mereka baseuh dina lawon ke berbagai macam dejigong tertampung tapi malam Jumaah resep baheula mah ibadah musala bari reot ge ya Nabi salam alaika haneuteun malam Jumaah baheula mah imah panggung sederhana tina bilik cangan kulentera ngaliwatan imah malam Jumaah bari can aya listrik bari poek tapi teu keung teu sieun tenang hate sabab baheula malam Jumaah kadenge ti magrib nepi ka isya imah belah ditu bismillahirrahmanirrahim yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim imah belah ditu bismillahirrahmanirrahim tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir imam belah ditu la ilaha illallah la ilaha illallah aya bae nu eling ka Allah malam Jumaah ayeuna imah geus galalede geus cararaang ngaliwat malam Jumaah ti magrib dan ka isya geus teu kadenge yasin acan nu kadenge salat juri ge
di sore ketika subuh imah belah itu blang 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 tung ting tung tung. Malam Jumat jurig jaipongan ngaliwat imah belah itu di maghrib nepi ka isya bahkan nepi ka isuk RCTI nu disetel idol jeng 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 eta nu karang aki nama di kamar bapak kolot nama dikir la ilaha illallah la ilaha illallah incuna nyetel TV cek akina asyaku genah ya dikir ke bawah edan tadi imah belah itu lain deui Indosiar KDI malam Jumat dua poe aing latihan eta tentu mah nu datang ka imah lain malaikat rahmat jurig nu datang geus teu berkah di jero imah di masjid pagede-gede pamewah-mewah masjid eta malam Jumat susah nyiaran peserta marhaba aki-aki we tiluan geus bara rongkok daripada sepi di masjid ya nabi salam malaikat ya rasul salam eta hiji we nu dua mah molore bari batuk eta trio kuek-kuek eta aki-aki marhaba di masjid daripada sepi eta tetangga masjid teu mikir imah eta nyaho aki-aki keur marhaba malam Jumat ayo nyetel kaset kaset Sunda laguna atuh kadenge ka masjid ku aki-aki nu marhaba nya lagu Sunda mah ngarti aki-aki ge jak di dieu atuh eureun aki-aki marhaban samaruk titah eureun beureunan geus nepi ka dieu atuh ditutupkeun bar janjina carita cinta nu urang segeruk aki-aki carurik di masjid da inget ka pamajikan geus parae kabeh jika kulon berobat kalumpatan jika wetan singah harulang kulon wetan moal nyaram cek aki-aki anu bener kamana tuh lumpat teu aya kakaitan antara urang duaan lain anjeun lain engkang urang geus lain-laina lain ulah cek aing ge tusin den teh ti dieu mimitina kumaha nyalahkeun Karawang tolong tong di astagfirullahaladzim awas ya menyalahkan Karawang kota sinden ternyata iya kota sinden begitu geliran lagu bisa ngajawab coba ayat Quran pang teruskan Bismillahirrahmanirrahim wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil teruskan giliran lagu sia nini calangat ceri giliran Quran cecengiran lalaki tanggung jawab sia Bismillahirrahmanirrahim Yasin hebat lalaki mah teh kebel-kebel ngahuleung nage langsung wal Qur'anil hakim di Kang Singgarwa kadenge Yasin saya bubarok kita mah langganan aing kan langganan mah apa ya Allah ya Rabbana sok balik muduan dan rame eta balik meludan dari imah loba nu eling loba zikir loba sholawat loba tadarus amin supaya berkah deui euy imah geus dikurangan ya kaberkahan yarfa'ullahul barakah minal ardi geus diangkat berkah ti ahli bumi
sewa katentreman hirup rumah tangga sabab loba umat Islam rumah tangga najara rawuh jeung Allah. Mudah-mudahan bae orang sing berkah deui amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Bu, Islam mulai bangkit deui alhamdulillah. Terus eta Islam dipimpin ku Salahuddin Al-Ayyubi ngabring ke Palestina, ngusir tentara Inggris salib, akhirnya Islam mampu merebut kembali Baitul Muqaddas. Alhamdulillah. Gara-gara sanggeus ngayakeun perayaan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Tapi bid'ah we keukeuh perayaan anak eueuh ti nabina heueuh bid'ah, tapi kategorina bid'ah mahmudah. Kullu ma uhdisa wa lam yukhallif kitaban aw sunnatan fahuwa minal bid'atil mahmudah. Setiap perkara nu teu aya ti nabi tapi henteu bertentangan jeung Quran, henteu bertentangan jeung hadis, eta disebut bid'ah terpuji. Teu aya ti nabi tapi terpuji. Naon terpujina? Eusina ieu perayaan teu jauh tingagungkeun Kangjeng Nabi Muhammad. Sababna Quran dititah urang ku Allah surah Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Falladzina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nuran ladzi unzila ma'ah ulaika humul muflihun. Wallahu a'lam bimuradih. Maka jalma nu iman ka Rasulullah wa 'azzaruhu jeung jalma nu ngagungkeun Rasulullah wa nasaruhu jeung jalma nu nulungan syiar agama Rasulullah. Naon ditulungan ku muludan syiar agama nyaeta syiarna tolab ilmu. Di luar muludan paling jamaah rutinan minggonan bapak-bapak paling loba 60, tapi ku muludan ngadadak ieu masjid jamaahna jadi loba bahkan nepi ka bisa ratusan ribuan ditulungan syiar agama Rasulullah. Wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah yang jalma nuturi nurut kana perintah Allah lungsurkeun ka Rasulullah. Naon perintah Allah? Wa antasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ngahiji Allah di ngahiji he umat Islam di jalan Allah ulah berpecah belah. Kula yakin memeh muludan aya pilkada pilpres aya pilkades kabeh nu halal di dieu beda-beda pilihanana teu akur kabeh bener. Tapi ku ayana muludan perbedaan dikebelakangkeun anu dibawa kana muludan hiji bendera ukhuwah Islamiyah tetap eta nu dijaga ku urang. Alhamdulillah. Ulaika humul muflihun. Itulah orang-orang yang beruntung di hadapan Allah. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Jadi hiji anu bakal menang syafaah aya di payunan Nabi engke digero di yaumil mahsyar jalma nu can pernah jeung Nabi tapi rajin cinta iman jeung rajin ngagungkeun Kangjeng Nabi Muhammad. Sade aset nu bakal menang syafaah Nabi birrul walidain jalma nu sok resep ngamulyakeun indung bapa. Jajaran kedua menang syafaah eta tinggal di zaman ayeuna ya Allah geus mulai terjadi loba kolot nyari hate ku anak ayeuna di zaman era goblogisasi ayeuna dan globalisasi era goblogisasi loba budak gara roblog ka indung bapa loba kolot nyari hate ku anak ahlak geus arareueuh basa-basi geus arareueuh baheula mah urang rek ngaliwatan indung bapa dodongkuan ti kajauhan sieun ngadupak indung bapa bah geser diukna kula rek ngaliwat bisi kadupak nikmat hate kolot neuleuh budak akhlak mulia kitu. Ayeuna anak urang ngaliwat kitu teh boro-boro anakna indungna jajalaneun main seret bae kan nyungsem bapana ngagoler di tengah imah dilengkahan wajlung ngalengkah budak kagok ngalengkah nincak beung bapana mending ngecen anak juri suana eta bener terus nincak beung bapana malah molotot ka bapana bokap sih bokap teu nyambung isianya tuh jeung teri datang indungna nyokap datang makolotna nyoket terojol bapak kolotna nyakop loba kolot nyari hati ku anak ayeuna bener teh. Jang burger ceng pemuda santri remaja awewe lalaki lamun hayang berkah hirup dunia akhirat hayang pendak jeung Rasulullah di akhirat ulah sekali-kali nganyerikeun hake indung bapak jujur kumpulkeun harta anak rasa dunia buat mayar jasa indung bapana moal kabayar komo nu jadi indung kulahirna Nabi indung diangkat derajatna 3 tingkat awewe kudu syukuran sanca Nabi lahir awewe hargaan tapi ibu-ibu ngajuru orokna awewe ruang karepes
Tapi kulahirna Nabi, ibu diangkat menjadi 3 tingkat derajatnya. Kenapa? Sebab ibu boga jasa teu bisa dibayar ku anak. Ibu tuh kan nyanyi. Kaulah wanita yang derajatmu 3 tingkat dibanding kau mengandung endung lagi dalam anak 20 hai bulak-balik we nyanyi dirinya menyusui, mengasuh dan merawat lalu membesarkan putra putrimu ibu. Benar? 3 tingkat derajatnya diangkat tahu di atas bapak laki ulah coba-coba ngahina ke pamajikan sekuma gagah nasalaki sorry lewat tenang mumun dibelaan ku aing tenang. Naon kelebihan ibu-ibu jasa teh bisa dibayar ku anak jeung ku salaki jenjang menuju kehamilan ibu sok ngalewati proses micinan darah kotor sabulan sakali. Naon ngaranna? Head bahasa nasional naon? Men bahasa Sunda naon di dieu? Kotoran bahasa Jawa naon? Brewok utak getih. Brewok utak getih. Si botak jadi merana. Ibu men, lamun ibu germen cenah anu nyeri awak, nyeri suku, nyeri cangkeng, bener teh eta teh. Salaki ngarasakeun teu? Dengekeun ta Udin, pepean Heri dengekeun. Lalaki mah yang terima bersih bae. Bener teh? Cek ibu-ibu atuh Allah teu adil nu men awewe justru adil ketika ibu head, ketika ibu men aya ibadah mahdoh nu diliburkeun. Allahu akbar, Allahu akbar. Lohor adan molor bae ibu bablas nepi ka magrib. Cek salakina dosa siap teh salat. Sorry kak. Men. Nah eta ngajawab. Puasa Ramadan berang-berang di imahna kamar 2 hari nyaku. Kanyahoan ku salakina. Nah, sia dosa batal sia teh da teh puasa. Kanyahoan ku aing dahar sia bieu. Sorry kak. Men. Terpercaya kak, terpercaya dele yang bukti berarti lamun ibu boga salah kitilok sholat tilok puasa Ramadan buru-buru pambelikan softtek lalaki di mana masangna gampang wawalkeun kana sungutna lantak nu men mah awewe lalaki mah henteu men atupan awewe mah men gampang deui tenang bulanganana ibu mah men aya softtek ganjel men teka beli softtek ibu mah gampang tinggal lompat ke dapur lap kompor jejelkeun bisa. Coba lamun lalaki men atuh ribu eueuh softtek nah lalaki men aku dibuntau ku anduk ngacok sia geus pokona mah tarimakeun bae. 2 jasa ibu teu bisa dibayar ku salaki teu bisa dibayar ku anak naon hamil 7, 8, 8 bulan doang mau drum band bae ka mana-mana. Waktu molor teu tibra ibu guling gasahan bener teh? Salaki mah gigireun ngerek korok. Tapi ibu guling gasahan gede penting 8 bulan hamil. Yang ngigir bae asa keplok pegel. Nang kuban pansieun mah jeret eta budak. Nang kalak bae curiga salaki sieun naik deui. Naik-naik ke puncak gunung deui. Neangan kawah Candra di muka. Pan ripuh eta ibu mah guling gasahan bener. Naon deui jasa teu bisa dibayar ku anak, jasa teu bisa dibayar ku salaki ngalahir coba hayo nyawa taruhanana ibu ngarasakeun nyerina jeung peulina ngabijilkeun anak sabab teori kebidanan setiap ibu melahirkan seorang anak ratusan ribu urat saraf kecil putus makana pantas taruhanana nyawa. Bapak ngarasakeun teu di luar salaki sia mah keur nyetan jinggo bari wiridan lalaki awewe lalaki ibu mah di kamar jeung bijan ngaheujeun cek bidan Aisyah salakina nya bu bidan atuh bantuan salaki ya pamajikan saya geus tanagaan
bulu orok geus nonton karak maju ka jero Nyai sabar tawakal cekelan dengan kakak nyeri sabar Nyai sabar itu hulu budak geus nonton ayo hujan gendai leles ka redak tanaga jeung kakak ayo bareng-bareng ame aya tanaga baru ayo ngeujeun babarengan ayo 2 3 ayo ayo jeung kakak bareng salaki napi heula nu ngajuru nepi ka bidan kaget ieu orok bau naon orok nate koneng ih amit-amit sebel aing nyeri ngajuru teh bener Bu pantas penelitian di dunia tidak ada lagi manusia yang paling berani di dunia cuma satu siapa ibu-ibu manusia paling berani di dunia buktina naon ibu-ibu berani menghadapi kematian nu paling wani yang harapan paeh ibu-ibu mun ibu boga anak 5 berarti geus 5 kali naruhkeun nyawa ku ngajuru disebut pemberani buktina naon eueuh nu kapok anak nu kahiji karak ngorondang indungna geus utah deui kunaon aja kalepasan beuki sia mah nunung ya Allah pemberani nu kadua ibu pemberani bukti nu kadua ibu-ibu berani ngahutang nu pangwanian ngahutang ibu-ibu tak tong aneh ual pe ngabring nu lagi jeung wajar ibu-ibu lamun lempang laun naon sababna titiung nepi ka sendal can lunas-lunas termasuk tiung nu dipake ieu anu geus lunas mah rapi anu nyengsol can lunas kok itu diomekeun itu dibeungeun geus lunas tiung nalesang geus ya Allah mana deui bukti kebewaan kehebatan ibu-ibu keberanian ibu-ibu nu katilu berani menghidupkan yang mati sakti ibu-ibu mati tak aing teu wani ngalawan ka pamajikan sabab punya kelebihan pamajikan naon bisa ngahirupan nu paeh ngahurungkeun kompor ih kamana wae mikirna ih mana deui kelebihan ibu-ibu mampu memandang dengan tanpa batas hebat tembus pandang awewe mah lalaki tong macam-macam ke pamajikan bisa tembus pandangan awewe tak kula sieun ku pamajikan sabab pandangan anak tembus di mana bae kula nunda duit kanyawan bae berarti eta ibu-ibu termasuk ahli mencari uang alias ahli kokorobet badong berenang ya luar biasa ibu mudah-mudahan sing sarolehah amin ya Allah ya Rabbal makanya tolong hargai adik-adikku sekalian para santri para remaja lamun yang berkah dunia akhirat ulah coba-coba nganyarikeun hate indung jeung bapak bisi moal menang syafaah sadai cenah nu menang syafaah ngabring kapeuneun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyata jalma anu sok betah diuk di tempat ibadah kalau urang rasaan baheula bapak urang di masjid bari reot mushola reot baheula cara wakabara li ka imam lamun can bareng salat isya ti maghrib nepi ka isya tadi mushola we nyakal tasbih tadarus indung urang di jero kamar teh kaluar-luar aya can beres salat isya mah baheula kitu resep ibadah makanya jarang-jarang gitu bencana sabab masih kene loba jelema nu darek ibadah dariuk di dariuk di tempat ibadah anu mah jarang geus teu bareuki masjid pakeren-keren susah dariuk di masjid teu betah ting DKM salah meuli sajadah ayeuna mah ararateul naojos kana jubur ya Allah assalamualaikum gaceleng leungit nu wiridan acan
ibu-ibu gitu di imah naik mengis tebetahan diukra sajadah baheula mah indung urang ti magrib nepi ka isya tadarus maca yasin tabarok waqiah pantes loba kolot urang baheula katalar yasin waqiah tabarok sabab rutin tadarus bari nungguan adzan isya ngaleungeunna teh tasbih bae tasbih zikir ayeuna mah tasbih dipiara tapi kotor beleuwuk nu herang naon remote jeung HP ibu-ibu ayeuna mah assalamualaikum gajeleun kana remote da sieun katinggalin si Andin coba aja wiridanana TV nataka pinter Yahudi dunia gitu jangan jurkeun Islam hiji tafarruq bainal ummah memecahkan belah umat Islam anu kadua jangan jurkeun Islam di Indonesia cek Yahudi ibadul muslimin an islamihim berusaha maranehana ngajauhkeun umat Islam tina ajaran sorangan dan baik ngarakuna Islam KTP na Islam tapi usahakeun eta orang Islam Indonesia supaya bodoh teu nyaho ajaran-ajaran Islam matak tong aneh hayeuna mah indungna haji bapakna haji anakna kuliah semester tinggi semester 4 semester 5 eta jelema nu kuliah umat Islam teh nyahoeun fardu wudu acan ngeri zaman ayeuna mahasiswa teh nyaho fardu wudu indungna haji bapakna haji loba budak diantep bodoh dengarti karena ajaran Islam mantap kurang mah ulah diantep ya budak anterkeun ka kiai pesantren itu aya cetak regenerasi umat Islam cetak regenerasi imam khatib nu aya di masjid kula mah teu hariwang pejabat eureun loba gantina lurah eureun loba gantina camat eureun loba gantina bupati eureun loba gantina gubernur eureun loba gantina Pak Jokowi can eureun geus loba nu hayang jadi presiden bener komo artis mangabring jutaan calonna tapi kula nu jadi khawatir pengganti imam ulama kiai susah nyiaranana buktina percetakan calon ulama nu ngaranna pesantren ayeuna geus mulai kurang peminatna kula ka imam khatib neangan pengganti adzan geus susah unggal subuh nu hudang ganti aki-aki metik deui tanpa gigi metik dijanari geus ngaguak lemur belah ditu astagfirullah eta nu ngahudang teh nu moron mungkin bembes we nu molor jawab lemur belah ditu aki-aki deui bae mangga gerahana rudang kapala wargi sadayana kaum muslimin muslimat nu ti palih kulon wetan kaler kidul mana hudang gerak kacarai ari geus dicarai marek sarare deui ge heug bae aki-aki na pikun atuh batur geus hudang ditasare nya salare deui tutur mah di masjid subuh opatan aki-aki kokol bedung kurung dedes pasaran coba hese dengan penggantina tapi artis lamun di aya dangdutan artis datang ece bisa ngagantian tapi lamun urang boga ustad hiji-hijina kiai hiji-hijina ripuh di masjid sok hayo boga kiai hiji-hijina rek khutbah eueuh ek jumaah eueuh sing haruleng bapak-bapak jadi teh jumaah teh euy atuh jadilah ieu can mulai kiai na can datang emang ka mana atuh emang aya ngasuh untung aya RT datang RT kapangimaman sugan teh RT rek ngimaman malah RT pengumuman bapak-bapak pantes orang kebel kiai tilok datang-datang biaya berita mengenaskan bahwa kiai gering mencret berat kusabab kiai gering kepaksa jumaah sementara poe ieu diliburkeun jumaah diliburkeun atuh jamaah berontak teu bisa teh teruskeun jumaah saha khotibna RT maju jadi muringkah RT gitu kan aing jadi ketempuhan kieu nah make kula RT pemimpin dia lemur lamun dia lemur eueuh jumaah maka dosana ditanggung ku RT di poe kiamah RT nu digebruskeun ka neraka jadi muringkah RT gitu kan aduh aing bahaya ieu pan kula teu bisa baca teh baca nyai baca mah bisa bos maju ridho sadarea ridho RT maju disangka ku RT merenang buku khutbahna huruf Laten teh nyawa eta buku khutbah nu kiai tinggalin hiji-hijina hurufna Arab gundul deh RT nangtung begitu dibuka eta buku kaget itu bisa baca Arab gundul kurang korek oh deui hiji-hijina eta papai ya jamaah husnudon bae jamaah
jamaah hebat tersangka RT kula memeh diceramahkan di mutolaah lah lain di mutolaah butuh bisa raca tuntunan RT ngahuleng deh kesang badak kesang lemut mulai pikir cek RT aing lompat ngadadak pasti dikepung di tengah-tengah hari ngajendok baik aing ngahuleng sakebel-kebelek nganawana dia untung eta RT sering Jumatan ngadenge batur khutbah bahasa Sunda ngagoak RT cek RT penting aing salah met hadirin sidang Jumat anu mulia jamaah pada muji RT aing hadirin sidang Jumat anu mulia nah hadirin kabeh nyararaho karena naon-naon nu bakal dibahas kukula ayeuna atuh nu hadir kaget kabeh atuh rek nyaho di mana teh ceramah encan geus mere pertanyaan atuh nu hadir sing garwak jadi rame di jero masjid teu nyaho teh kan siang ngomongna ge kakarak teh ngaguak deui hadirin sidang Jumat anu mulia percuma ieu khutbah diteruskeun sabab jelas kabeh teu nyararaho wassalamualaikum warahmatullahi Jumaah bubar RT digarotong ke rumah sakit pada ngalayak di Panyimangan huntuna ge 5 tinggalin eta kacau eta kudu aya penerus pengganti doakeun anak urang nu mara santren sing ngarasil ilmu anu manfaat sing istiqomah di pasantrenna salila aya keneh santri di pasantren betah istiqomah insyaallah Indonesia moal sekaligus ajur moal lain kemampuan Allah ngajurkan Indonesia mampuan nembok peta dunia Indonesia maaf lautan jeung daratan luas lautan lamun cai laut dipaekeun ku Allah bisa ngalelepkeun Indonesia leungit sekaligus komo ngadenge ayeuna peramal ayeuna di luar negeri bahwa di Indonesia akan terjadi ombak tinggi setinggi 28 meter di mana di Laut Jawa peneliti Rusia yang geus ngaroromong gitu ek nanaonan coba sok-sokan atuh loba keneh ulama ieu urang eta nu jadi benteng lamun geus ulama nu ngararaji nu muludan nu wiridan nu tadarus karang terjadi kerusakan berat ayeuna mah dituntut bae ku Allah pojok-pojok belah ditu gunung hiji-hiji bae nu hararitut henteu sekaligus kabeh sabab anu ngondang nya nu nyieunna mah Allah nu belah gedageun gunung Allah anu nampokkeun cai laut di tengah kadarat jadi tsunami Allah dengan kekuasaannya ngan kabeh eta aya nu ngondang sanu ngondangna kalakuan jelema-jelema anu sararombong ka Allah ngan di mana geus terjadi teguran kabeh kabage makanya salah kaprah tadi cekula lamun jelema delingan ku kiai masing-masing kiai teu bisa kitu urang mah butuh ku kiai bener teu ulah wakamaot kiai karak gering ripu oge gering pek eueuh datang-datang kan ripu sarerea bener sok lamun anu kamaotan nu disiaran saha bener teu nu ngamandian mayit kiai nu ngaboehan nu nyolatan nu ngagotong astagfirullah pelecehan sia merkosa sia ka kiai kiai geus capek ngamandian tidak ngagotong atuh ngagotong RT ngagotong hilang nu ngagali kubur astagfirullah wah keterlaluan urang dieu nu dikubur hayo sia wani sia hayo sia ngomong kiai sia pelecehan kiai titah bae ti heula atuh kiai ti heula maot sanu nguruskeun salaki sia mayit teh aku mayit di lelap-lelap kakulah udah bisa ngamandian loh mun anakna sugih cek anakna daripada bangke abah bau eueuh nu ngamandian paekeun kana mobil bawa ka mana steam mayit di steam sekalian seuseuh hulu mayit hiles ampun butuh ku kiai eta geus loba jelema sombong dia ngan ku kiai ngalawan bae jadi teguran datang matak loba musibah sa pengundangna eta musibah datang maaf
pernah dikomentar ku Mang Haji Roma Iraha Irama eta favorit kula eta Roma Irama ke dikobong kene baheula sabab pasantren baheula mau hiburan internet Google YouTube eueuh baheula mah HP ge teu gablek paling hiburan-hiburan teh eta we mun anu hajat aya layar tancap eta film baheula mah ka layar gede asal tetangga pasantren aya film wah layar tancap geus salat isya leungit santri dikobong ajengan ngakuat Asep ka dieu mun ama barudak ka manana nah eta bohong aing sieun doraka jujur bae geus jeung lurah kobong nama ka mana lalu film layar tancap ari si AA teh anakna eta jeung aing sapantaran eta geus lupa ti heula anak ajengan mingpin aing ngabohong pan sieun aing jujur bae geus nah si AA anu mimpin akan itu Asep susul aing luncat buru-buru bari ajengan can beres ngomong susul maksudna ajengan susul teh titah balik ari aing salah tanggap sugan teh susul ngabaturan lalajo nyeti salah da aing luncat Asep susul bluk aing lompat tapi kalau kasih eta anak ajengan di harudum samping mah kieu tewel teh wih cek jeung saha jeung samping maksudna anak nyahuan laju tadi amananyakeun santri ka mana aing ngabohong pan izin doraka ka guru nya dibejakeun kabeh nonton film kula ditanyakeun atuh laju kumaha cek anak Asep siapa mana yang geus we ngomong jujur nonton film laju cek anak Asep susul nyusul ka dieu maksudna nita balik atuh aing pan aing luncat manten berarti urang husnudon bae aman nita nyusul ngabarengan di dieu atuh ayo diuk Sep diuk aing malah pan filmna teh jauh baheula Malaya Tancap Nyi Roro Kidul Adven Bangun Beri Prima Nyi Blorong Si Bokir Dono terus Soneta film nanti soneta gini nam Satria bergitar Oma naik kuda gini asal mulai ya film Oma nu hadir keprok doang jagoan datang jeng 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 kadang ngeken eta musik gitu eta jeng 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 mana jadi pindah ka Nyi Roro Kidul lain wah salah nyetel ya kasetnya jeng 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 Oma datang naik kuda ngetonggong na gitar tentak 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 jeng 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 tentak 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 salah naon eta aing recehan siapa yang nyebut kuda ya dengekeun aing penting di Pandeglang nyaritakeun eta ece soranan eta sorah Haji Asep Mubarok niru sorah kuda ngeunah kana hate aya di dieu sorah naon kuda dendam bikang ka aing jeng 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 saya nyebut kuda deh eta kuda Mang Oma eureun sabab aya bikang nyabrang ditegor ku Mang Haji Roma Irama kau gawe deui ka Mimin oh Mimin ternyata aku salah Mimin terima kasih Mimin assalamualaikum wes Oma assalamualaikum wae lupa deh Oma putak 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 jing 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 ditembak Oma ku penjahat kena kana sukuna getihan diusap ku Oma astagfirullahaladzim sungguh kau terlalu aku yakin setiap perbuatan jahat akan ada akibatnya assalamualaikum yang penjahatnya assalamualaikum Oma didatangan ku jamaah nak imahna di Jakarta silaturahmi assalamualaikum Bang Haji waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Sehat Bang Haji? Alhamdulillah. Indonesia banyak musibah Bang Haji. Astagfirullahaladzim. Gara-gara siapa Bang Haji? Baik, kita simak syair berikut ini. Jadi lamun aya kejadian naon-naon bae ke omak masuk ngajawab pakai lagu eta cerdas naon nyeun syair. Nu nandingan eueuh. Kunaon cenah loba musibah? Dijawab kumaha jero irama sanu ngondang musibah. Itu karena sang manusia sudah lupa kepada Tuhannya. Loba jelema geus poho ka Allah. Itu karena nafsu serakah manusia yang ingin berkuasa. Loba pemimpin sarakah. Kita ingat kalayatna ketika geus hasil segala rupa cita-citana. Dari memetian dipakai mah politik nempo kana ulah leutik tapi geus cicing dulu hendak pakai politik nipu kana ulah leutik. Di zaman sekarang kata ciri oma eta. Lamun oma nyanyi ujungna meriang. Ngagem gaya tawa. Banyak orang Islam yang tak sembahyang. Betul? Tilok tahlilan, ngaharamkan muludan, ngaharamkan rajaban, berjamaah oge ngan kurduaan. Lamun geus ngenyem duit, oh, menjadikan jadinya eta lagi. Ka tukang kredit atawa karentenir nginjemna 1 juta ngembalikan 2 juta pajarkeun mah ngomong nulungan padahal mah nyiksa. Riba haram. Cicing ya ada curiga ya Bang Emo kayak gini kadang beungeut tak wae itu Bang Esod nulungan ngagencet karena hulu boro-boro hutang pokok na bunga na gitu gak bayar-bayar akhirnya warung na dijabel kebon dijabel mantak lain nulungan ngarampok secara halus nu gitu teh pantas diharamkan ku Allah dan betul-betul eureun siana betul-betul siap beuki awas ya lamun hasil riba renten jadi daging jadi getih maut teu kabur tobat diancam ku Nabi kullu lahmin nabata minal haram pannaru aulabih siap-siap daging getih nu dicetak tina kabalang riba maut paeh teu kabur tobat maka di akhirat bakal diganti ku Allah eusi beuteungna ku seuneu neraka. Aing geus kabejaan supaya akhirat bebas aing. Bisi ku malaikat dikira kunaon si Asep nyaho teu dibejaan sia. Aing coba geus malaikat teu bejaan. Ngancelina budeg kabeh. Boleh ya enak taubat kurang bersihan supaya selamat orang dunia akhirat. Jadi musibah datang loba nungon sanu ngondangna hiji loba jelema poho ka Gusti, 2 loba pemimpin sarak, loba jelema nu katilu ngahina kana amalan-amalan ulama sia resep tawasul syukur teresep cicing sia resep muludan syukur teresep cicing ulang ngaharamkeun. Sampai tadi pegawai ku ulama ahli ibadah baheula. Atuh Syekh Jalaluddin As-Suyuana, Jalaluddin As-Suyuti oge ngapigawe eta muludan. Megawe rajaban. Saha eta Jalaluddin As-Suyuti pan ulama besar. Disebut ulama besar termasuk ulama keajaiban dunia. Syekh Jalaluddin As-Suyuti termasuk ulama keajaiban dunia. Naon keajaibanana? Katalar hadis lebih dari 500.000 hadis, ngarang kitabna geus 700 jilid kitab dikarang ku anjeunna, termasuk salah satunya adalah tafsir Jalalain. Ya Allah, ku cerdas-cerdasna Syekh Jalaluddin As-Suyuti hebat kita. Ayeuna diledek di harina ku jalma-jalma alalanyar bari ka kuliah kamari geus ngaledek kana muludan padahal Syekh Jalaluddin adalah penggagas. Betul bid'ah kata Jalaluddin perayaannya, tapi bid'ahnya hasanah. Hiya minal bid'atil hasanat allati yusabu 'alaiha sahibuha
lima fihi min ta'din qadrin Nabi sallallahu alaihi wasallam wal istibsyari fi maulidihi syarif. Merayakan maulid Nabi eueuh ti nabina tapi bagus lamun dipigawe menang ganjaran sabab eta jelema nu ngayakeun muludan didorong ku rasa cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad. Eta ulama besar keajaiban dunia. Urang ngaharamkeun emang geus katalar sabaraha ribu hadis. Urang mah ngapalkeun hadis tina buku terjemah 3 hadis. Bukuna leungit, hadisna milu leungit urang mah. Mantap ulah nepi ka ngaluarkeun kalimat teu bener ka ulama-ulama Allah. Sabab Nabi Rasulullah wafat teu ngawariskeun harta jeung jabatan, Rasulullah wafat ngawariskeun para ulama-ulama saleh. Lamun geus ngahina ka para ulama berarti geus ngahina ka nu ngawariskeunana saha? Kangjeng Nabi Muhammad. Entak doakeun ya ulama-ulama urang para kiai para kesepuhan sini paranjangkeun umurna ku Allah Subhanahu wa taala. Sini paparingan sehat walafiat, digarampangkeun milik rezekina. Mudah-mudahan turunan-turunan sing saleh salehah sing mampu neruskeun perjuangan-perjuanganana. Amin ya Allah ya Rabbal. Sakitu bae mudah-mudahan emang fatna hampura ti kula teh geus hampir setengah bulan di Banten can balik-balik. Eta rek mana pancan ngadoa ceuk. Momon untung diuk. Ya hebah diuk. Berbalik teh heula tanpa milu ngadoa didoakeun salakina kawin deui. Sok jadi ijabah ya awas ya. Diuk. Cok aja calik colok calik. Doa heula butuh doa teh bohong sih. Bohong. Mudah-mudahan si peranjang umur kabeh sehat lahir batin. Kula geus setengah bulan doakeun di Banten. Kula teh ngontrak di Baros di Serang. Sabulaneun sabab sabulan mulu dia kula di Banten kabeh untuk ka Solang ku Jawa Barat. Begitu doakeun bae sing sehat, sing panjang umur. Pemajikan geus saminggu sakali ka Serang. Ngakutan berkat aing. Atuh penting sabaraha empong diakutan ka Cikampek. Alhamdulillah. Jadi santri kula ge di Cikampek dari mari luseum dan ngahakanan berkat aing lah eta. Doakeun bae sing sarolehnya. Anak kecil bisa nuker marasan terus sing ngarasil ilmu anu manfaat. Sing mampu ngangkat derajat indung babana dunia akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad. Wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sadatina ashabi Rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'matahu wa mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat. Allahumma asina akibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa 'adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka imanan la yartaddu wa na'iman la yanfadu wa qurrata 'ainin la tanqati'u wa murafaqata nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi a'la jinanil khuldi. Allahumma rabbana ya Allah lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Fadhlu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudah-mudahan doakeun Hidayah Pesantren Al Istiqomah boga karya santrina bisa nyarieun tina bahan-bahan bambu. Kula ge dibere oleh-oleh dibere tasbihna tina bahan bambu, tina bambu, wadah termos bambu. Bagus kreasi ya santri, mudah-mudahan sing berkah sing aya kemajuan bikin santri-santrina. Amin. Sakitu bae hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.